Akal. Masuk akal wa. Iya. Niat mah kitu dah. Lain niat, tante niat terus eta mah maksudna kebenaran. Heeh, kesempatan. Heeh. Pas cara dina ieu. Keur mah manehna bisa tukang kitu deh nya. Geuna mah heeh. Heeh. Aya weh nu nu kitu puguh geunah nu asa dibere eureun. Cia, nya Pak. Indah goim. Eta lian Pak pengamenna teh. Mana ieu di Neng orang Kisaan. Oh nya. Keur naon teh? TikTok. Anyut leutik oge minimal aya tasbehan gitu naon. Cek manehna teh. Si Mana Neng. mana saat mah. Ya. Wow nih. Saat. Aduh dampusnya ya. Baru. Sih. Ngomong ngomong teh kieu, aduh tapi malam Jumat tuh pasti ku salaki cenah. Dulu. Jorang. Oh, geulis-geulis ya jorang ya. Oh, ada. Nama? Kan jadi loba nu ningali teh. Oh, eta.